Pangalakan angka. Naon make nita buka euy atuh aya nu make nita buka naon euy alesanana euy Lain nita buka pangalakeun angka mun eueuh nangka mah naon eta alus. Jiga leuleus heuh ieu teh abah teh leuleus sabenerna mah nya leuleus pisan aduh asa teu walakaya nahan teh euy da dipaksakeun we kieu nya naon mah tuh make nita buka maneh euy ka abah karunya kumaha Lain nita buka pedah leuleus abah. Lewat pangalakeun angka. Eueuh nangka naon we talus. Urang nyieun dahareun. Yang engke tamah nganggur. oh pedah teh saur heuh ai teh saurna mah da biasa ge kuat euy teh poena ieu make nita buka euy biasana sok manis serenteng nempo sulingkar salingkar teh euy rada curiga wae naon eta maneh mani keukeuh nita buka La ilaha illallah, lain nitah buka. Kita neang eta nyar nangka. Naon we atuh? Yang engke eta non teh dengan sangu pedah itu aya baturna di imah teh teri. oh bisi salatri oh tapi heuh dipikir-pikir mah euy bisi salatri nya mah irido maneh mah euy keun we atuh abah arek ayeuna nya di mana ayeuna sanguna mama naon atuh Ya, lin mana nitah buka. Pangyarkeun nangka burukeun ka itu neangan naon we atuh eueuh nangka mah talus naon. Di imah teh opisan dah-dahareun aya geus maghrib teh geuningan. Geus buka teh kurah koreh aya naon. Matak ge ayeuna neangan urang nyieun dahareun jang engke tamah nganggur. oh keun we atuh urang bari nyumput we di mana atuh nyumputna euy naon wae itu nu aya nu dibawa euy moal lah malah jelema ka dieu mah jigana mah nya keun we lah sakedeung mah da ieu nya beuting teh euy jadi murilit kieu sanggeus ngadenge ditawaran mah beuki parah euy ti tadi aman aya ngadenge dahareun mani langsung murilit ieu teh beuteung teh kumaha enam atuh di mana maneh arek Ai geus kieu yeuh. maneh arek Lain nitah buka we. Burukan ka ditu nyiar eta nangka. Naon eta alus atuh urang nyieun dahareun di imah. Ai geus maghrib kuliah ieu nyieun dahareun yang geus buka teh geuningan lapar oh nya kudu nyumput asal ulah katempo batur ulah nemrakeun nya ulah nemrakeun kudu ngahargaan euy ka batur ya atuh nyumput di dieu ya di mana dahareunana mana dahareunana mana ka dieu nyumput ka dinya Ya, teh nitah buka kita tadi gento. Tadi tuh neangan naon we asa kanon kitu. Nangka naon di imah teh jang dengan sangu. nya jeung cokot heula atuh di daguan di dieu ku Mana abah itu aya baturna teri. eta ambil si salatri tarik lidinya di jero eta moal malah aya batur tenang we jeung cokot atuh kajona naon dahareunana La ilaha illallah Gusti aing mah titah neangan nangka. Eta ge komo Urang arek sayur urang di kumaha datang ka imah mah atuh talus urang biasakan urang nyieun deblo ngeunah. Meureunnan engke teh mah nganggur teh aya capekeun aya dahareun. Jeung tong antun ngocobrak da engke ge arek moal katempoan batur di dieu mah jeung cokot heula. Abang jeung nu saliwang aing pusing kitu tadi ge. Nya jeung tah kitu da salatri mah teu mani pupurilitan maneh sarua eta teh pupurilitan kitu beuteung teh da abah ge ngan pada abah mah teu dirasa da atuh geus kolot era.